Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Dewi Angrum neuteup kasih topeng mayit terus nyarita. Jadi Silas Anting teh kabur. Lain kabur sia jurig. Tapi aya nu mawa ini sia teh. Manya aya mangkeluk anu sejena datang ka dieu. Si lain dua anting teu nyaho sia teh. Beleguk beakeun ku sorangan sia. Si lain dua anting meunang pancen ti dewe kudu ngajaga si Laras Anting. Tapi ulah wali-wali diganggu. Ayeuna si Laras Anting aya nu mawa kabur. Piraku si lain meunang teu nyaho sia teh. Atawa kumaha sia teh? Dewi Angrum bener-bener teu bisa ngomong. Da puguh jelas aya di pihak anu salah. Wiguna tungkul sedengkeun Dewi Angrum maksakeun maneh harita nyarita deui. Abdi memang teu terang pangaresa. Bingung aneh pangaresa. Lain bingung atawa aneh dulu beleguk sete. Tapi maneh duaan teu bisa dipercaya ku aing sete. Ngaran-ngaran rek ngabakti ka dewek kitu kalakuan sia teh. Ayeuna dewek masih keneh mere kasempetan ka si lain duaan. Gancang pokona mah teangan sarta bawa deui ka dieu si Laras Anting. Lamun teu bukti si Laras Anting bisa kabawa, ulah samatkan niaya deui sia. Si lain duaan bakal ngalayang boga nyawa teh sia. Dewek geus moal mere diampun ka si lain duaan. Sanajan kabur ka tungtung mega paribasana, tetap bakal kapangis ya. Montong ting jalan teng tepuku sate keblok. Gancang triangan. Sate. Sate bawa kadia dari si Laras Anting. Belguk. Kalah kapaking haulang gitu sate. Awas ya. Gagal. Nyawa maleh duaan ganti nasya. Wiguna jeng Dewi Angrum. Geus ngadengen caritan si topeng bayi seperti gitu mah. Tewalian deui aya nu ngomong jeng lila-lila aya didinya. Sieun si topeng mayit beuki nafsu. Anu harita bisa binasa ka maraehna duaan. Duanana terus ari ini tek neangan Laras Anting. Kawilang berat jaminanana sabab si topeng mayit tadi geus nyarita. Upama maraehna duaan gagal henteu bisa mawadi Laras Anting, nyawa maraehna duaan anu bakal jadi gantina. Sajroning lumampah duanana harita ngalobrol. Wiguna ngebrekeun rasa kasalempanganana ingis gagal teu bisa mawa di Laras Anting ka tempatna si topeng mayit. Wiguna anu kadenge harita nyarita di barung jeung semu anung rumahu. Waduh. Beuk cilaka ieu mah yeuh ceuk. Si Laras Anting kusaha dibawananya ceuk. Urang duaan beuteu meunang atawa teu bisa nganyahwankeun ka jelema anu datang ngawa kabur si Laras Anting. Bener-bener aneh ieu mah ceuk. Henteu kudu aneh Wiguna. Kangaranan urang keur macangkrama jajab ka suka. Saha anu bisa merhatikeun kana hal anu sejena? Anu jelas urang duaan keur sial ieu mah Wiguna. Keur tiis. Henteu kudu wakas salempang. Anu penting urang kudu usaha sakuat tanaga supaya urang bisa tepi atau bisa mawadi si Laras Anting. Jelas kudu bisa ceuk ieu mah ye. Sabab lamun nepikeun ka gagal apan kitu geuningan ancamanna ti si topeng mayit teh. Lamun nepikeun ka gagal nyawa urang duaan anu bakal jadi gantina ceuk. Duh. Sila kalamun nepikeun ka kitu teh ceuk. Piraku we urang kudu paeh urang ora mah ceuk. Tenang. Tenang Wiguna.
ulah wakasian ti ayeuna keneh wiguna. Urang minta tulung wae ka urang Pasar Salasa. Urang kudu yakin kana kamampuan urang yang bakal hasil dina ngusahakeun mawa di Silalas Anting ka tempatna si topeng mayit. Kumaha bae carana tetep kudu bisa wiguna? Ya mudah-mudahan bae atuh ceuk. Dari kudu dipaehan ku si topeng mayit mah duh. Abong deui atuhnya ceuk. Mangkaning masih kena loba anu can ka sorang ieu teh. Kangaranan kudu pondok umur mah lah bisa paeh panasaran ceuk. Anu matak urang kudu gagancangan ieu mah. Sugan bae atuh bisa kasusul ka jelema anu geus mawa kabur si Laras Anting teh wiguna. Urang leuwih gancangan leumpangna. Dewi Angrum ngajakan leuwih gancang leumpangna ka wiguna kalawan harapan bisa nyusul jelema anu geus mawa Laras Anting. Geus kitu we diparengkeunana Dewi Angrum jeung Wiguna anu keu lumampah. Harita bati parengkeun Pasaranok jeung Jaka Sinangling ka Tut Darowi anu keu lumampah rek ka lembur lumuk Matuna Sirawing anu jadi bapana. Kangaranan panggih jeung Jaka Sinangling, Dewi Angrum jadi inget deui kana caritan si Topeng Mayit. Anu kungsi mere parentah supaya mawa sirahna si Jaka Sinangling. Cek pamikirna upama bisa mawa sirah Jaka Sinangling, sugan we bisa kaubaran hate si Topeng Mayit anu antukna bisa nebus kasalahanana. Kabeneran urang ditepungkeun di dieu Jaka Sinangling. Sabab diantara urang aya urusan anu matak leuwih hade ayeuna mah serah diri pikeun dibawa ka tempat si Topeng Mayit. Kucara kitu maneh mah leupikeun ka ditanda sakukuring Jaka Sinangling. Bener, kengekin Jaka Sinangling. Pokoknya mah montong macam-macam. Ayo nengis waktuna diri-dirinya ditanda sakukuring. Ningali sikap jengga dengan caritan ti Dewi Angrum anu saperti kitu, Jaka Sinangling tetap tenang. Kayan Jaka Sinangling ayeuna tangtuwe beda jeng anu ti heula. Geus boga rasa percaya diri henteu sieun ku sikap jeng caritaan anu ngalung acaman. Jaka Sinangling neuteup antep ka Dewi Angrum terus nyarita. Kuring mah henteu bisa kitu bae serah diri atuh. Sabab kuring jelema hirup anu boga hak pikeun ngabela diri demi kasalamatan diri kuring. Anu matak ulah maksa jelema ku ancaman. Lantaran muasieuneun kuring mah. Ngadenge caritaan ti Jaka Sinangling anu saperti kitu puguh we Dewi Angrum jadi beuki nafsu kadenge harita nyarita deui. Maneh bener-bener bosan hirup Jaka Sinangling. Dasar memang maneh kudu dibawa sirahna ka tempatna si Topeng Mayit. Teu aneh lamun ayeuna ditepungkeun di dieu jeung kuring. Bener. Bener muasrah diri maneh Jaka Sinangling. Didinya teh rek coba-coba jeung ngalawan ngabela diri. Ningali sikap jeung gadenge caritan ti Dewi Angrum anu nganggap enteng saperti kitu puguh we Darowi jadi panas hatena. Neuteup seukeut ka Dewi Angrum terus nyarita. Tembongkeun sikap jeung caritana anu ngajen ka sasama. Saha alika sabeuna ha? Dewi Angrum ngaret ka Darowi bari jebi terus kajawab. Maneh batuna si Jaka Sinangling? Canyaho meureunan ka kuringnya. Yeuh kuring si Dewi Angrum. Yeuh anu babarengan jeung kuring Wiguna katelahna. Montong pipiruan kana ieu urusan lamun hayang salamet. Wiguna muncereng ka Darowi. Ningali baturna Jaka Sinangling pipiruan mehna oge jadi henteu bisa cicing. Hey, si laing montong make jeung pipiruan kana ieu urusan. Jeung si laing mah dewek. Jeung si Dewi urusan atau kepentingan naon-naon deuleu. Anu matak mending cicing didinya. Darowi beuki panas hatena. Eta jalma henteu bisa diantep ceuk pikirna sabab beuki sombong jeung kurang ajar be. Ah, jadi mun kitu mah andika dua ante antek-antekna si Topeng Mayit meureunanya. Make jeung rek mawa Jaka Sinangling sagarupa. Mun memang kitu kanyataanana, daek teu daek kuring bakal pipiluan kana ieu urusan. Sabab si Topeng Mayit geus kabinasakeun wanoja pipamajikeun kuring. Antek-antek si Topeng Mayit wajar lamun ditindak. Wiguna oge sarua deui jadi beuki panas hatena. Duanana sarua mangrupa jago-jago ngora anu gampang kapancing amarahna.
Dewi Angru ngabagikeun paneuteupna ka Jaka Sinangling jeung Darowi. Telila terus ka dengen nyarita deui. Kumaha Jaka Sinangling? Rek nurut atawa moal kana caritan kuring, hm? Lamun henteu nurut, kapaksa kuring dina waktu ayeuna bakal ngalakukeun tindakan. Luyu jeung parintahna pamimpin kuring nyatana si Topeng Mayit. Sirah Andika kudu dibawa, dibikin ka si Topeng Mayit. Kaki, hm? Jaka Sinangling nenangkeun hatena. Manehna ngarti upama kapancing amarahna ku sikep jeung caritaan Dewi Angrum. Jelas manehna anu bakal rugi lantaran kangaranan bari jeung nafsu. Tarung tangtu bakal moal bener mangsa ngagunakeun tata gerak ilmu silatna. Sira wingkung si mamatahan dina jero impian. Ngeunaan katenangan anu dibutuhkeun mangsa jeung hareupan lawan. Dina sikepna anu tenang Jaka Sinangling kadenge harita nyarita ditujukeun ka Dewi Angrum. Dewi Angrum, kangaranan boga karep hayang maksakeun ka hayang ka dede kuring dina waktu ayeuna jelas moal bisa. Sabab gede kuring moal make kudu sieun ku sasama hirup anu sarua napak dina luhur lemah. Sarta lumrah sarua jeung kuring masih keneh ngadahar sangu. Teu kuring mah teu sieun ku sasaha oge. Dewi Angrum beuki antep paneuteupna. Dina waktu anu katukang Jaka Sinangling kawilang sieuneun panggih jeung maehna teh. Ayeuna beut kenang saperti kitu, jadi bingung oge Dewi Angrum dina waktu harita. Kadenge harita Dewi Angrum nyarita deui. Maneh tetela jadi tenang jeung gede hati ayeuna mah Jaka Sinangling. Ngandung hati maneh bakal ngalawanan bela diri nolak kana pamaksudan kuring? Jaka Sinangling seuri leutik bae terus ngajawab. Kangaranan bela diri mah geus jelas kawajiban setiap insan Dewi Angrum. Salah kacida lamun ayeuna kuring kudu serah diri ka jalma anu jelas bakal binasa ka diri kuring. Moal cicingeun di dioge. Setan, kurang ajar. Maneh memang geus henteu kudu diajakkan di loba carita sia. Geus saya ka diri Jaka Sinangling. Kuring ayeuna bakal ngalakukeun tindakan. Sor. Rek kumaha ayeuna tindakan anjeun Dewi Angrum? Kuring moal make kudu henteu dilayanan. Sok ketrukeun pangabisa teh. Beuki panasaran Dewi Angrum dina waktu harita. Manehna langsung ngawangun pasangan, malah geus henteu nunggu waktu lila deui. Ngacorela tuncat muka panarajangna ditujukeun ka Jaka Sinangling. Tapi ngaranjuk kaget anu lain dikieunna Dewi Angrum. Sabab Jaka Sinangling tetela boga kamampuan nyingkahan datangna panarajang lawan. Ningali Jaka Sinangling geus tarung ngalawanan Dewi Angrum, wiguna harita muncerang ka Darowi terus carita. Tah ayeuna si laing batuna si Jaka Sinangling, lamun rek kabantu ka Jaka Sinangling, ngandung harti kudu ijin jajaten tarung jeung dewek sia. Si Darowi moal make kudu seber hati atawa ceuceuy sagarupa sia. Nying hareupan jalma saperti Andika Wiguna. Coba-coba tembongkeun ayeuna pangati Andika Wiguna. Ningali sikap jeung ngadenge caritaan si Darowi anu ngandung panangtang saperti kitu. Puguh we Wiguna jadi henteu tahan ku amarahna. Manehna ngawangun pasangan bari mundeuli ka Darowi. Hade, hade lah. Ayeuna urang buktikeun deuleu kamampuan urang masing-masing sia Darowi. Dewek oge hayang nyaho, boga kabeguk naon silaing batuna si Jaka Sinangling. Sok ijen sia jeung dewek sia ari beguk mah kana silat. Darowi bisa ngarti ijen jajaten ngalawan Wiguna geus moal bisa dipondah deui. Anu matak Darowi oge harita ngawangun pasangan, sayaga diri pikeun jeung hareupan anu jadi lawan. Duanana bari ngawangun pasangan nyarekal bedogna masing-masing, jelas lain tarung anu dianggap heureuy. Sabab upama salah saurang balangah, tangtu we bakal aya anu jadi korban pakarang lawan. Tarung jadi diwangun ku dua bagian. Harita Dewi Angrum beuki panasaran hatena. Manehna
mehente bisa percaya kana kayaan anu keur dising hareupanana. Sabab geus sababaraha kalina rajang tetela anu jadi lawan mampu ngimbangan jeung nyingkahan panarajang lawan. Anu leuwih kaget deui pikeun Dewi Angrum mangsana bantrok kakuatan ngaliwatan sapasang leungeun masing-masing. Anu dieusi ku geter tanaga lapisan. Harita Dewi Angrum ngadalideuk mundur ka tukang kadorong ku kakuatan tanaga lapisan. Tak tak lukas. Ah! Dewi Angrum ngakeuro bari terus mancukeun ditang tunganana. Ah! Masih kena untung bisa ngajaga kasimpangan badana. Lamun teu kabur ngajaga kasimpangan badana mah manehna bisa ngabebengkang di daluhur lemah. Dewi Angrum sajeroning mancukeun tang tunganana ngomong sorangan di dajero hatena. Aneh, bener-bener teu kaharti. Sejak kasinang ringbet boga kemampuan ilmu silat seperti kieu. Saha guru lajeng iraha diajarna? Sakanya aing sejak kasinangling teu bisa ilmu silat. Tapi ayeuna bet mampu nyingkahan jeung nyimbangan daya panarajang aing. Bet asa pirah kumake kudu ere jajaten ku jaka sinangling onaman. Kalahkah kumah oge dari aing anu kudu unggul. Dewi Angrum tetep boga kayakinan. Dirina anu bakal unggul mampu ngarubuhkeun lawan. Jaka sinangling anu kudu bisa kabawa sirahna keur dipasrahkeun ka si topeng mayit. Itung-itung nebus kasalahanana anu teu bener dina ngajaga laras anting. Dewi Angrum netep seukeut ka Jaka Sinangling bari ngawangun di pasanganana terus nyarita. Jaka Sinangling. Tetela maneh boga kabisa geuningan Jaka Sinangling. Teu sangka make jeung bari ngalawanan sagarupa. Hade lamun kitu mah Jaka Sinangling. Urang teruskeun lumakun aya tarung deuleu. Lumayan Dewi Angrum keur ngabela diri mah moal make kudu kawas ti heula. Atar memeh tarung bisi memang masih kene panasaran kuring bakal terus ngalayanan Dewi Angrum. Hah, kurang ajar sia. Hayat Dewi Angrum maju dina rajang. Ayeuna mah ngagunakeun pedang ponokna ngarah kana anggota badan lawan. Upama Jaka Sinangling can boga bekal ilmu silat ti sirawing anu bisa kacangking ngaliwatan impianana. Geus bisa dipastikeun bakal kawalahan kalabakan, teu mustahil kabeunangan ku panarajang lawan. Tata gerak Dewi Angrum dina metakeun pedangna bener-bener garang ngabahayakeun jiwa lawan. Tapi kacepetan gerak Dewi Angrum dina ngalakukeun panarajangna tetela bisa diimbangan ku Jaka Sinangling. Kayaan anu beuki nambahan rasa kapanasaran. Sabab sanajan manehna ayeuna ngagunakeun pakarangna, tetela Jaka Sinangling lain lawan anu enteng. Sawuk hukiuk hilap. Sinar pedang anu gugurilapan jeung semeran angin panarajang anu ngahiuk bangbaraan mata kasima anu jadi lawan. Tapi Jaka Sinangling oge dengan ukur bisa nyingkahan wungkul datangna panarajang lawan. Ayeuna mah malah Jaka Sinangling anu ngalakukeun gerak panarajang balesan. Dewi Angrum bener-bener kaget. Sabab gerak panarajang nu dilakukeun ku Jaka Sinangling nyata leuwih ampuh batan tata gerak ilmu silat anu kacangking ku dirina. Kajadian saterusna di luar dugaan. Pigelang leungeun Dewi Angrum peunang ku tenggelan Jaka Sinangling. Ngajadikeun pedang pondokna leupas tina cekelanana. Prak, dak, dus, celeng. Dewi Angrum muringis nyengir nahan kanyeri. Tulang leungeuna asa potong. Memeh manehna nangtukeun sikep pikeun ngalakukeun tindakan anu saterusna. Harita Jaka Sinangling geus nyusul tepus ku panarajang susulan. Kanyataan anu bener-bener pait jeung peuheur karasana ku Dewi Angrum dina waktu harita. Mangsa panarajang susulan Jaka Sinangling teu bisa dipendung sapinuhna. Ngajadikeun Dewi Angrum ngagero kaget jeung nyeri dituturkeun ku awakna anu ngacengkang terus rubuh ngabebengkang dina luhur lemah. Sat celak cilung. Sawuk cebrot tebek tes. Ah! Ih! Cengkang kedebut. Dewi Angrum harita teu bisa buru-buru hudang. Kaayaan rubuhna Dewi Angrum ngajadikeun wiguna sentar hatena.
antukna jadi balanga. Masih kena untung sabetan bedog darawi karena beheungna bisa ditakis ku bedogna. Tapi jejekan suku lawan karena iga burungna geus henteu bisa ditawar deui. Sawuk siu perintang set cedak deus. Meh beh wiguna rubuh ngababengkang labuh henteu buru-buru ngajaga kaseimbangan badana. Wiguna jeung Dewi Angrum silih reret. Kajadian anu lumaku tur karanapan kuderina masing-masing dina waktu harita. Bener-bener di luar dugaan. Anu satadina mah geus nguntup jeung gede hate hayang bawa sirah najak ka sinangling. Ari pek kalah kamaranehna duaan anu rubuh eleh jajaten. Wiwirang aya di pihak anu kasoran jadi pacundang. Dewi Angrum jeung Wiguna pada sadar kana kanyataan anu kelising hareupan dina waktu harita. Upama tarung diteruskeun geus bisa dipastikeun maranehna duaan bakal cilaka. Tetepan Dewi Angrum anu harita geus ngoneal hudang. Jeung reretna Wiguna lir upama isarah pikeun maranehna duaan sangkan buru-buru kabur ngejar tinggalkeun eta patempatan. Geus taya anu cumarita saurang oge. Harita Dewi Angrum jeung Wiguna geus teu ngareret deui ka Jaka Singlangling jeung Darowi. Duanana tingkeureuh celeng terus lalumpatan ninggalkeun eta patempatan. Darowi narik napas panjang. Geus rek kagajleng nyusul anu jadi lawan tapi dihalangan ku Jaka Singlangling. Henteu kedah diudagang keun bae antepkeun. Mana kitu oge tos henteu untupan neruskeun lumakuna tarung Kang Wios Kang antepkeun we Kang ah. Darowi ngasupkeun bedug kana sarangkana. Neuteup ka Jaka Singlangling terus nyarita. Anyakal make dihalangan atuh ayi ah. Akang masih kene kurang puas ye. Dinak jeung ngawarah ka antek-antekna si topeng mayit ye. Padahal jelema anu saperti kitu mah kuduna teh. Ya ulah dibari diampun ye, tuman anu kitu patut dibari ampun mah. Tenang Kang, apan tujuan urang mah sanes bade binasa ka sasama Kang. Namun kawajiban geusan bela diri we lantaran ajal mah anu rek binasa ka urang duaan. Nya tapi bageur jeung adil teuing ieu ah. Padahal kangaranan jalma antekna si topeng mayit ku urang ulah dibari ampun sakuluna mayi. Si Wiguna satalina mah rek diala nyawana tuman atuh deui. Ulah Kang ah. Upama henteu kapaksa-paksa teuing mah lantaran bela diri mah urang teh ulah deukeun ka binasa ka sasama Kang. Da tetep dosa Kang. Sareng janten naon teh moal janten tenang lah kana hate urangna oge Kang. Darowi ungut-ungutan. Manehna teu ngarasa aneh Jaka Singlangling boga sikep jeung pamandangan saperti kitu. Sabab si rawing oge bapana Jaka Singlangling memang henteu jauh dina sikep jeung pamandaganana kitu ceuk pikirna Darowi dina waktu harita. Ngarti Akang. Memang ngarti yi. Sikep jeung pamadegan aye Singlangling teu beda jeung anu jadi bapa yi. Ngan sadina we ari Akang mah kangaran jelema saperti kitu tuman gitu yi. Lamun teu dibari ampun mata. Alah oge lamun maena geus kabur mah ting kumaha yi. Sawioskeun wae Kang ah. Panceuk abdi oge urang mah taya maksud nyeun laku kaributan Kang ngan maranehna duaan anu nyeun pucuk ti girang anu ahirna urang kapaksa ngalayanan kana karep jeung kahayangna eta dua jalma Kang. Bener. Memang Akang geus ngarti lebah di nyana mayi. Anak buahna si topeng mayi tah dua jelema teh ari ningali anak buahna mah ukur ngan sakitu geulingan yi tahapan ajen pangartina teh. Memang ari ningali anak buahna mah Kang. Tapi ayo manganti anu tos uningan nyaksian kumaha non teh katakna si topeng mayit Kang. Ngajelaskeun ka abdi. Ngajelaskeun kumaha kitu Yi? Nya ti mimiti makalangan asa can kungsi ningali tahapan ajen pangarti anu kacangking ku si topeng mayit. Anu mawi pun bapa oge cantang tos mampu ngukulanana Kang. Darowi katingali ngahuleng sakeudeung si kanu keur mikir. Teulilah kadenging harita manehna nyaita deui. Waduh. Kumaha jadina atuh Yi?
Rek saha deui atuh anu bisa ngungkulan lamun lain urang, lamun lain tuang rama mah. Coba saha kira-kira nayi anu elmuna leuwih hebat ti si topeng mayit. Tahu pamin naroskeun masalah eta ka abdi, terus terang abdi henteu tiasa ngajawab, Kang. Namung abdi jadi aya gambaran, elmuna si topeng mayit memang luar biasa, Kang. Ngan anu jadi hanya kate kunaon elmuna bet kalah ka disalahgunakeun nya, Kang? Ieu anu jadi kahanyakalan pikeun diri abdi teh, Kang. Iya memang bener kitu, Yi. Cacakan lamun si topeng mayit jadi jago anu sajati mah nya dipikasieun ku golongan jahat. Geus bisa dipastikeun rek ngalakukeun kejahatan teh mikir dua kali. Ari ieu mah kumaha pukuhna oge rajana jahat sigana teh. Sabab bab kalakah nebarkeun mamalah kasasama geulingan. Jaka sinangling ungeuk bari terus nyarita deui. Memang kitu, Kang. Anu matak sakumaha anu disaurkeun ku Kang Darowi anu bade ngawartosan kakejeman si topeng mayit ka pun bapa abdi ngarojong kitu, Kang. Namun kitu oge teu acan tiasa dipastikeun ha mampu atawa henteu pun bapakku katelah sirawing tiasa ngungkulan elmuna si topeng mayit kitu, Kang. Nyari harapan urang mah mampu, Yi. Sabab lamun jalma saperti si topeng mayit henteu buru-buru ditumpes, jelas bakal ngabayakeun. Bakal beki nambahan loba jalma anu jadi korban. Tindak kekejaman jeung kasewengan wenangan anak itu, Yi. Jelma anu geus teu boga rasa kamanusiaan eta mah. Wanoja diruksa karomatanana. Terus dipergasa dibinasa jelemana. Wah, bener-bener tindakan anu biadab, setan we eta mah. Ngajiri manusia, Yi. Darowi bacari kahudang diingetan jeung kasedihna. Ras inget ka buah hate nyata nanyi eulis anu geus jadi korban kekejeman si topeng mayit. Jaka sinangling neuteup ka Darowi. Manehna bisa ngarasakeun kana kaayaan hate jeung perasaan Darowi dina waktu harita anu matak jaka sinangling kadenging harita nyarita deui. Tenang Kang lah urang sing yakin we Kang. Sahebatna ilmu jalma anu jahat sanajan kajahatan aya kalana sok di pihak nu unggul, namun kajahatan dina waktuna mah tetep bakal dihukum kulakuna tindak ditindak kulampahna, Kang. Mun urang memang kedah sabar kitu ngungkulan jalma si non saperti si topeng mayit anu luhur elmuna. Jadi urang teh memang kudu sabar jeung memang teu gampang sih, Kang. Memang kitu, Yi. Ayeuna kumaha ye urang nuluskeun di lampah bae ayeuna mah atawa kumaha ye? Nya sumun atuh Kang, urang ngeulih dewe ayeuna mah supaya engal dugi Kang. Mudah-mudahan ulah aya gangguan naon-naon deui di satengahin jalan teh nya Kang. Mangga urang ngeulih we Kang ayeuna mah Kang. Geus kitu mah jaka sinangling jeung Darowi pada nuluskeun di lampah napikeun datang ka lembur dumuk matuhna kulawarga Sirawing anu aya di kampung kahuripan. Sedengkeun sanca dawuk jeung Sanggajaya anu keur lumampah rek neangan jaka sinangling. Sacara teu kahaja bet ngambah ka kampung Waruga Jati. Waktu nanyakeun ngeunaan jaka sinangling, harita aya salah saurang warga lembur ngajelaskeun ngeunaan jaka sinangling anu kungsi tumetep di imahna Rama Pamungkas. Anu lain bae pupuh eta lembur. Tapi sakaligus mangrupa jalma anu luhung ku elmu jembar ku pangabisa. Meunang katerangan anu saperti kitu harita sanca dawuk jeung Sanggajaya jadi panasaran. Boga karep hayang nepungan ka Rama Pamungkas ngadon leureuh heula sakeudeung di sisi jalan pilemburan bari narangtung nyarane kana tatangkalan harita sanca dawuk anu cumarita. Dewek bener-bener panasaran ye Sangga euy. Cek warga anu mereka terangan mah eta si Rama Pamungkas teh lain bae kungsi kacicingan ku si Jaka Sinangling. Tapi meni asa agul pisan ka mangkuluk anu nyaritakeun ngeunaan si Rama Pamungkas teh. Majarkeun luhung ku elmu cemar ku pangabisa. Para jago loba anu kawiwirangan waktu ngacajal kana elmuna. Eta anu cari kapanasan ka dewek mah. Ya sanajan kula ge sarua ieu teh beca sakaleuwihan pisan muji-muji kana kehebatan anu nalah Rama Pamungkas
Terus terang lain dina pikiran kula mah di dunia kajawaraan geus malah ayeuna nu leuwih hebat elmuna tibatan si topeng mayit. Kitu nanti lantan ka Bandungan jeung karanapan ku diri kula dina mangsana ijen jajaten. Sangga, sangga euy. Eta pisan o jadi kapanasan ke dewek oge. Anu mata engke di mana pangih jeung sirama pamungkas, mudah-mudahan mah aya si Jaka Sinangling. Sajabana ti kitu dewek hayang ngabuktikeun kehebatan elmuna. Gable kemampuan ilmu naon ta sirama pamungkas teh. Cenah mah lain jago silat tapi boga ilmu kabilang aneh cenah euy. Saya tapi sanu jadi kapanasan ke diri kula oge. Memang kudu dibuktikeun ku urang ieu mah. Nepikeun ka mana kehebatan ilmuna Rama Pamungkas. Sokomo bari lain ngagunakeun ilmu silat mah. Ah, bet jadi asa aneh ngadengena oge. Nah, ilmu naon digunakeunana teh nya? Aduh matak eta anu hayang dibuktikeun ku dewek oge. Da ari omongan jalma mah sok rajeun bari jeung ditambahan euy. Anu matak ka dewek oge sarua rek sawae jelemana geus moal aya nu mampu mapakan kana ilmu nasi topeng mayit guru dewek. Geus mojeun nya leuleuhna euy. Urang leuleuhna sanga euy. Hayu ah, urang pagihan tas sirama pamungkas teh. Geus kitu mah sanca dawuk jeung Sangga Jaya ari nit deui karep hayang manggihan Rama Pamungkas. Anu jadi rasa kapanasaran teh lain bae boga pamikiran saha anu nyaho Jaka Sinangling aya di tempatna Rama Pamungkas, tapi sanca dawuk jeung Sangga Jaya ge hayang ngabuktikeun sakaligus ngajajal ilmu na Rama Pamungkas anu ceuk warga eta lemur anu mere katerangan mah geus loba jago anu ngahaja datang pikeun ngajajal ilmuna kalakah meunang wiwirang teu mampu ngungkulan ilmuna Rama Pamungkas. Kitu nanti sabab sanca dawuk boga angkeuhan mibana ilmu sanca baraja jeung muara braja. Kitu di Sangga Jaya boga kaangkeuhan mibana ilmu Birawa Sewu. Sedengkeun anu rek didatanganna nah haita di jero imah Rama Pamungkas keur guntreng jeung Ambu Mayang Katut Mangsade. Bari ngaret ka Mangsade harita dadak dumadakan waktosna.